Asa kot hayang nginum euy cararape kieu ah. Tapi geus loba euy da sakieu mah nya euy. Ah kasih neng heula euy. Sugan we kitu ieu geus anggeus sugan geus maneh macekan sampeu geus. Duh euy, tadi kota sakapikiran wae euy awewe. Dekat semi rada baheno pokona mah. Ih, pokona mah geus kabayang we nya eta euy. Awewe saha nya awewe eta euy duh. Hah, aing mah. Aduh, Nyai. Cararape kieu euy duh. Akang harareudang kieu mana tuh cai-cai acan akang hayang nginum kieu. Harareudang. Terus beres gitu Kang, maculna. Alhamdulillah Nyai atos, alhamdulillah tuh tos lega, alhamdulillah ieu na naon paculeunana. Nanti ayeuna mah pelakan ka hade eta nya cing alus, geus alur-alur lah paculanana ge. Nyai, ari manehna naonan eta jempol kitu-kitu keur mah akang teh kot meuni haus kacida. Ih, ari manehnya hirup teh kitu-kitu teh kasalaki teh. Lah atuh Akang atuh lumayan ngahibur saeutik-eutik mata-mata yang capek. Bae bae lah. Nyai ari tadi aya anu ka dieu wa kana saung karunya teh ditu asup-asukan mau parab deh. Ngomong teh ka akang teh hayang iuhan cenah. Ieu Kang, anu tadi teh balad ti alit neng eta teh. Ih, kapungkur mah kieu jeung si eta teh. Khawatir peda aku asup-asukan ti leuweung kitu aing mah. Ah da tadi ge geus ngawadungan eta mah aib we eta mah rahasia neng. Ujung si itu si Encut. Encut nya ngaranna? Ngaranna Encut. Ah ulah kali teuing. Naon kan ngaranna lin? Ah akang mah ah. Lain gitu neng. Lain ari cicingna di mana eta? Geus ayeuna mah mantog urang di baju, hayu. Duh si nyanyi mah ha, ka aing teh. Keur mah capek ngajak mantog deui ah.